iya. Halus antik. Aduh, bahan udah teh. Ih, keur tadi kunci leher. Namun ada nggak badog? Dak. Cuk. Di alus motor nama antik. Apa gua? Beda jeung nu boga nama burik. Ih. Biasa gitu bogana. Ya mana lah, mana aing. Mana kuncina, Dak? Ya dah. Da motor antik, aing ge apal dah. Minjem lah. Lain ulah cup jadi teh motor lain motor. Ngarti aing ge do mau dibawa ngebut da. Minjemnya, sedeng. Bah teh, aing ngomong can anggus ayo dipotong. Emang ngomongan aing jika kue ulang tahun. Indit lah, sangka aing di rumah motornya. Ayo. Kemana yuk? Ke warung ai bade ka mana? Biasa yuk jalan-jalan, muter-muter meakeun bensin. Oke motor anyar Nya yuk, alusnya antik. Ayo poa diantar. Karunya masa jalan kaki. Emang tadi naon Nggak apa-apa ayo. Kasihan jalan kaki mah, ntar kakinya bala rangkat. Udah apa yuk? Alah, ayo motor aingnya ke mana? Rasaan motor teh ditunda di dia. Pira aku motor butut ayo ngabadog dijual 10 juta oge mah ayo udah yakin. Pira aku ayo iseng. Alah. Ya tangan motor ayo. Warung lo itu yuk. Nya Nentosnya antosan di dia. Ya, sok. Sup, kebeneran mana di dia? Urang ngejam motor sup. Aing keur nungguan si Ayu gol. Sakedeung, mana kuncina? Coba ke kunci gol. Ai si begol ka mana ya? Aning sakedeung sampai ayeuna can datang kene bae. Ke rumah motor batur, susulan bae kitu. Si Ayuna kumaha dinya? Yang penting mah motor heula. Ai usupnya kalah ka mana? Aning ngerek ngadaguan di dia atuh. Ih dasar laki. Si jatuh motor aing. Iya teh bener motor aing. Nah, di akhir dia.
motornya kemana? Hah? Itu motornya mah? Udah. Eh, Itu nih motor nama dipakai kusanya. Nah tuh mana? Rampok aing. Rumpak rampok, iya motor batur dibawa. Naon atuh? Iya motor baturan aing dipakai ku mana? Ieu mah motor aing. Nah emang aku ngaku awas lawas as. ngomong iya madong motor mana cup? Aing kesalin. Emang ini ha? Iya dok, motor mana dipaling ku mamang iya? Jadi ieu motor cendok. Heeh. Cenah motor anyar ausuk. Ayo, nyayo. Anyar minjem. Kela. Ini motor aing lain motor si Usuk. Maksudnya dok? Jadi kieu kamari teh aing keur nempoan. Maneh ujug-ujug nyokot bae motor teh. Hayo sia. Mun mamang eta geus sadar, pasti ngamuk. Uy mal mimi. Usuk. Terus urang kemana? Ya kabur. Nyanaha di aya yang aya di dia. Aya motor saha deh. Geus balik ah. Bisik disangka nu madog deh.